Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang sampurasun ka sadayana, mugia urang sadayana salawasna aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala, dimudahkeun dina milik rezekina, katut dibarokahkeun. Amin. Urang teraskeun deui hanca carita dina judul Kasarung ka tempat munjung bagian ka 8. Mangga ka sadayana caraketan. Kakocapkeun Gani Isnen sageusna cenah manehanana sapeutingna teh ngimpi yen tak panyebana teh geus ditarima kudu jadi siluman. Dina kaayaan isukna kira-kira wanci hadat moyang manehna geus saged cenah dangdan, malahan mah geus bebeja kanu jadi pamajikanana karep niat arek miceun ruas buku awi tamiang anu ti kipalang teh anu masih keneh cenah aya sesa cai pangirim bebekelan jang nyirian jalma anu rek disebakeun. Sanggeus dipikir cek manehanana sagala geus siap mah cung weh manehanana pamitan tuluy init munguru kawahangan. Di sisi jalan katingali loba jalma anu ting caruwis ting ngaromong majarkeun cenah. Di sisi walungan anu sabenerna mah arek dituju ku Mang Isnen teh aya cenah layon anu kapanggih ku kadang warga. Keur mah eueur cenah Gan Isnen teh maksud manehanana arek miceun sesa cai teh katamah-tamah penasaran hayang nyaho naon saha eta layon anu kapanggih di walungan teh. Sageus kitu mah malahan mah nuturkeun jeung kadang warga anu sejana muruk ka walungan hayang bermenakeun panasaran hayang nyaho kana eta kajadian. Di satengahing perjalanan Gani Isnen cenah lempang duaan jeung hiji jalma nu rada kolot, tapi teu bisa disebut aki-aki oge. Eta jalma nyarita, "Aduh, agan eta teh cenah majarkeun teh aya nu maot anu karungu mah teh cenah kan. Oh jalma anu ukur dagang bangunna mah sabab ka kanunya aya nu rame gitu nu nganyahoankeun kitu tah. Eta jalma teh jalma anu eta gan anu teh anu sok balawiri we gitu mapae mapa lembur dagang kitu tah." Oh gitunya eta mah nyaho teh bisa aja boga beja teh seperti kitu. Kapan geus rame agan teh piraku dengar bieu geuningan tuh anu jalma tuh nu dihareup tuh aya opatan mah tuh lalumpang teh heula eta geus ngawangkungkeun maranehna mah ini teh ulah ngan kuring mah hayang jeung agan we kitu tah sabab teu pati barawuh ka jalma-jalma eta mah. Gitunya. Atuh aya urang bareng. Sanggeus kitu mah keur meukeur cenah manehanana teh piraku ari sorangan mah leumpang katamah-tamah aya anu harat hayang baturan cenah malahan mah leumpang we. Ieu Gan Isnen jeung eta jalma teh bari ngomongkeun teu jauh tina perkara kapanggihna layon ti walungan teh. Teu dicaturkeun delana di jalan nyaho-nyaho geus nepi we cenah ka sisi walungan. Tidinya geus loba kadang warga ti unggal sisi, di sisi belah dieu jeung di sisi belah pentas di sabenerning eta walungan. Malahan mah eta layon teh nyangsang we cenah dina hiji batu kaciri
ulang-ulangan awakna katebaku lamak cai ti wahangan. Jelas katengu katingali ku gan Isnen yen eta jalma teh kaciri dina bajuna salah sahiji jalma anu aya di warung tea. Pernah nama jalma anu rek kacai anu asalna kacai tea sabab kaciri dina bajuna katengali cenah bajuna teh warna kasuma. Kasuma teh mun teu cara mun teu lepat mah ungunya ungu rada ieu naon teh pink. Kasuma teh pink semu ungu mun teu lepat bae. Sabab inget cenah ieu Den Isnen teh ku warna eta anu rada oronyoy dipake ku jalma lalaki mah. Hai jika jalma nu di warung teh yakin hari kitu mah bener ieu jalma teh jalma anu bangun nama nginum kana cai anu geus dikecelakaan ku kaula. Pana kitu mah sabodo amat deui. Anu penting mah dina imbenan geus yakin di bejaan yen panyebab waing geus ditarima kudu jadi siluman. Kitu cenah pikirna Gan Isnen teh. Kacaritakeun di tempat sejen pernahna di lembur Cibanda tea lembur tempat cicingna si Gantar anu ayeuna geus kaayaan jadi baturna siluman bisa kawilang saperti kitu we sabab manehanana geus nyieun hiji janji hiji patalian anu diwakilkeun Ki Balarak teh di Gunung Pasir. Satahun tidinya bener cenah manehanana teh undak dina usahana. Ya kitu we cara sakumaha beja lamun jalma anu munyung mah sok babari cenah dina palebah neangan harta teh. Tapi ayaku kitu tambah nama harta teh cenah tapi keayaan di rumah tanggana asa henteu tenang karasana ku si Gantar mah teuing kunaon cenah sabab ari dina pikiran si Gantar mah asa mending keneh eker keayaan teu loba harta pamajikana teu rusing cenah teu loba piomongun jeung jarang pasea. Ieu pamajikanana tumarima wae kana kaayaan kahirupan anu lara balangsak tapi geus kaayaan beunghar mah sok aya we cenah pasilisihan paham anu ngajadikeun pasea antara si Gantar jeung pamajikanana. Dina hiji poe manehanana teh keur diuk we sorangan ngahuleng eueuh nu maturan sabab anak jeung pamajikanana keur pundung cenah. Ini ti imahna si Gantar ieu pamajikanana init ka kolotna beunang ka mitohana si Gantar. Dina keur kaayaan kitu cepul cenah datang salah sahiji lanyangna hiji aki-aki anu geus rada kolot. Aki-aki mah geus kolot ya wae. Eta aki-aki teh satuluy nama nyuguhan ka Den Gantar ka Den Gantar cikopi jeung lalauhna sarupaning kue bugis bala-bala jeung goreng pisang. Geus diasongan kitu kadenge Den Gantar nyarita, "Aki, coba Ki calik ti dieu. Kuring teh asa rusing-rusing teuing. Hayang aya batur yang ngomong gitu lah Ki." Aya naon adan asal arawas teuing Aki mah. Tong ruas Ki sok calik tah dina kursi. Tuan adan we wasaki mah di dia wadah hanap. Woi ulah kitu Ki sok calik-calik dina kursi kembali ke kuring di geus dititah malahan mah bisi hayang diuk mah bisi kuring eueuh ge moal naon jeung deui
kapan pamajikan kuring oge geuning antara ngaulahkeun malahan mah sarua we kos kuring. Wah, nyamang tuh arek kitu mah. Ceuk eta aki-aki. Nu satuluyna eta aki-aki teh diuk ngawaro kana panitahna ti dununganana nyaeta Den Gantar teh. Kieu kuring teh hayang batur hayang aya batur ngomong sabab ku aki kayaknya sorangan beureunan yen tah pamajikan kuring teh kalakah balik ka kolotna nya lain nu sajan-sajan telah punung we. Mohon eta teh wong ieu teh aduh ampun tanah. Aki teh ruas. Eta teh kurang ngawangkongkeun naon geuningan. Geuning kadardor kitu tika aki teh teu tiasa saredo ieu sabab ampun Aden dato karungu oge geuning teu dirungu oge da geuningan karungu hogahkeuna dugi ka wengi malihan mah karungu si neneng nangis. Marana hogahna Aden sareng juragan istri. Nyaeta kitu ku aya wae eta teh pamajikanun teh pamajikan teh kahiji bareto teh kuring teh nyaah ku bageurna nyaah ku nurutna ka kuring tika ku kuring teh diusahakeun hayang nyugemakeun jeung ngabungahkeun hatena ku kalawan harta nya tina kahanan kuring teh karasa bunga yen asa copong asa bunga bisa mere kasenangan keur manehanana tapi jika nu teu narimakeun kieu malahan mah mendingan keneh miskin cenah daripada ningali kuring kos ayeuna saperti kieu. Naon atuh ki anu ngajadikeun kuring salah teh da dipikir-pikir mah kuring teh asa tanggung jawab malahan mah geus kabuktikeun ku lobana harta nu saperti kieu. Aduh, aya ditaroseun kitu mah kita teu wantun sareng deui duka tuh tataran. Da mohon anu kauning aku aki oge ari agan mah nya ka istri tara mohon ka bojo kitu tah ka juragan istri tara saya anu picariosieun malahan mamalihan mau pami ku aki di etang-etang itu tingali sanajan agan istilah nama kawilang tegap tur gandang jabaroba harta malihan mah upami teh mah ngalayung nyata istilah nama lelempangan kalemur sok sohor teh lamun sakalolion sareng aki mapah geuningan barong sok aya nu ngareretan istri anu aranom anu nya sanajan jajar pasar tapi kaasup hade di lemur mah anu jiga anu nolak malah sok aya kitu tah agan punten ieu janda muda kitu tah anu cenah kataji keur Aden teh ora keneh ayeuna tiasa usaha tuge kacor harta saperti kieu. Tapi punten Aden mah kawilang jalmi anu soleh tuh kagoda ujung tuh istilah nama untuk itu gitu untuk huroi ke awewe di nama sapatos gitu. Ini nama lamun ningali cok aki mah gitu dina kahirupan Aden mah santu aya picarioseun anu matak dipaseakun tapi aki oge jadi panasaran atuh eta kunaon agan istri teh make nyusulan Aden tika ngamok dugi ka pasea saperti kitu punten Aden da aki oge totorang atuh ari panebah kitu nama. Kieu lamun arek dicaritakeun mah kajangan ku aki meureunnan pamajikan kuring teh rada laket kana ibadahna malahan mah kaasup naonnya hiji mustami awewe
lamun dina ngaji nu pangorana di lingkungan urang mah bareto mah kuring teh leres eta teh bener pisan di tita. Tapi nya ku ayeuna mah kuring teh mikirna sakumaha hidengna we eta mah ari bedaikeun heukeun teu kajeun tah meureunnan boga ilmu tina ngaji. Tapi kalakah ngadon dipake nyarekan salaki geuningan. Nah make gitu da anu kauning aku aki mari ilmu agama mah soseorna mah supaos istri teh jadi soleh supaya istilahna mengawaro kanu jadi carogena ya kalaka di anu nyarekan caroge ieu teh kumaha akhir ada liur nah singai onteu naonnya lepat kitu kumaha tawa ilmu na sanes kumaha baki mah teu ngarti lah kalau kaden atuh berenang gelo eta mah kakuring nyarekan yang tidak kuring teh geus teu katingali salat jarang deui ngaji malahan mah istilah nama naonnya anu bareto getolok minggunan ngadengekeun pengajian oge ti kaayeunan henteu ari kuring teh lain kuna naon sibuk ku pagawean nyaho sorangan meureunang aki ge sagala rupa teh ku kuring digawean dalam teu kitu mah meureunang kuring teh moal menang moal boga harta nu sakilobana tanya eta kitu tika keur peuting mah ngomong mendingan keneh cenah ka akang anu bareto anu miskin anu getol ibadah tapi mah miskin oge getol ibadah daripada kos ayeuna jalma beunghar tapi mohokeun ka pangeran atuh da kuring teh kumaha ki sabab nya istilahna mah kabeungkeut ku kasibukan sagala rupana ki ceuk Den Gantar nyieun alasan yen manehna teh ibadah teh kalawan sibuk ku pagawean ku pausahaan anu ngajadikeun manehanana henteu tegun kana ngajalankeun parentah agama anu sabenerna mah sabab eta teh kapan hiji syarat tiki baralak lamun si Gantar hayang jadi jalma beunghar ulah rek ngalakukeun praktek-praktek ibadah malahan mah kudu midua ka pangeran nyaeta malahan mah kudu nyebut-nyebut namana ngaranna kudu jemput-jemput ngaranna Ratu Siluman Tea. Ya kapan punten aden yo mohon eta teh cing kaki teh kaki oge gitu juragan istri teh sering teh nyarioskeun teh sugema saweuna teh ningali kacarogena agan istri meureun ningali ka aden meureunnan anu ayeuna tina jauh tina ibadah jika nu mopohokeun ka pangeran nyata ka Allah marihan mah saweuna teh muning kadeh ka aden anu kapungkur anu masih kene basajan wios na koreh cok oge istilah nama alim ari teh kalara balang sak mah nanging sawios teu bongkar oge asal nya istilah nama gaduh pibekeleun oge kanggo di akhirat kanggo saatosna pupus dah ari kitu teh mah sering nyarioskeun eta teh ka aki teh tapi dah kitu tah untuk uningan kitu teh eta anu jadi banyak anu jadi sababna juragan istri dan tentasea sareng aden nyata ku kitu sebab lamun dipikir-pikir mah lamun arek nganasehat gitu ngeunaan kana ibadah kuring nya teu kudu ku nyarekan we jeung ngawangkung anu lain-lain kahiji jika anu teu narimakeun ka kuring kaduana nya ari urusan ibadah kuring mah meureunnan kuring we nu jadi pamajikan ulah nyaho-nyaho ulah rek ngatur-ngatur kanu jadi salaki dina pikirna si aki
hayang cenah manehanana teh mamatahan atawa nganasehatan kanu jadi dunungan anak tapi tewerat sabab ngarumasakeun sanajan manehanana kolot manehanana teh eker ngaula kanu jadi dunungan teu wani cenah lamun ti karek mamatahan kanu jadi dunungan anak mah atuh cicing we si Aki teh pokona mah teu narimakeun ieu jadi pamajikan teh ari ku kuring teh tika anu sarupa gitu taki karunya kabudak kaduana deui kuring hayang boga harta seperti kita kapan hayang ngabogakeun pamajikan kuring nya aku bageurna tapi hari seperti kieu mah kuring teh jadi bingung ditinggalkeun wae gitu usaha teh tamata langkung adan ceuk si Aki bangun anu asa-asa satuluina Den Gantar nyarita deui lamun diu tinggalkeun usaha intina manehangan usaha nu sajen anu kira-kira teu ngaganggu kana ibadah nya kuring teh pawur we kaleungitan jalan usaha anu sakieu keur undakna katingali ku Aki meureunnan heuda Aki teh meureun teu oge masih keneh tatangga di dieu ningalikeun kana kaayaan kuring sataun ka tukang malahan mah tahun-tahun samemehna anu hese dina neangan harta tapi ayeuna geus katingali ku Aki oge malahan mah meureun Aki oge karaos ku Aki geus teu buka sanak jeung kadang hartina mah ngurusan ku kuring dibawa di dieu moal mungkin meureun kuring bisa ngampihan Aki lamun teu kalawan harta mah imah bisa diomean meureun ku duit eta teh tapi ieu nu jadi pamajikan kalaka hayang kosbah heula deui kan pan jadi lieur ka kuring teh kieu si Aki lanyangna Den Gantar teh akan ukur cicing weh samang-samang ngadengekana kekecapana ti Den Gantar saperti kitu sajongjongan kaliwat ieu dua jalma anu diuk di patengahan teh di tengah imah teh cicing we jiga anu teu ngararomong pabaeud-baeud ting haluleng dina sawangana masing-masing dina pikirana masing-masing sababaraha waktu kaliwat satuluina Den Gantar nyarita ki kuring teh meureun poho deui ya jadi kaingetan sabab da meureunan di imah meureun pamajikan ari usaha mah tetep kudu jalan kuring teh arek kaluar ki kahiji arek abang perangkeun hate kaduana dia aya perlu bisi ge pamajikan kuring datang ka dieu bejakeun teh kuring keur kaluar jeung deui lamun teh aman teu balik aya dina sapeuting atawa dua peutingna bejakeun we kuring keur aya keperluan kaluar sabab rada jauh berenang kata paham tamah deui pokona mah masih kena kesel jeung pamajikan teuing tah pamajikan oge arek balik teuing moal tah da biasa mah masuk kudu ditayang heula ari namun geus kieu teh jeung deui bisi pamajikan kuring teu balik kuring teh moal balik berenang hampura ka Aki naonnya sing tarap ti di imah kitu tah kuring mercayakeun ka Aki kana harta kuring nu aya di imah pangajagaankeun ku Aki bili bisi perlu mah kitu tah ajakan nu sajen saurang dua urang mah jang baturan Aki bisi Aki sieun mah di dieu sabab loba anu kudu diuruseun loba anu kudu dijaga bisa anu ngadodoh kitu ki eueuh jalma anu ngoraan eueuh jalma anu jaga rada Aki teh meureunnan naonnya sanajan deungeun jeung kuring ku kuring geus Aki sorangan sabab Aki kuring oge kitu tah geus teu boga sanak jeung kadang cuklek lambing jauh ka tingkah sintung kalapa cek babasan mah itu lain ieu lain kupuguh geus teu inung teu boga inung jeung bapa tah ku kitu nanyakinya kuring pamit kahiji hayang abang berangkeun hate kaduana aya kaperluan deui cek Den Gantar nu satuluy mah teu lila ti dinya manehanna teh cung we nangtung tulus beberes gesat gesut dangdan malahan mah manehanna teh ngomong deui kanu jadi lanyangna si Aki teh bebeja deui we negaskeun deui papatah deui cenah supaya hati-hati salila manehanna ieu
komo-komo cenah pamajikanana eger ulin atawa pundung kanu jadi kolotna teh ini kanu jadi kolotna teh waktosna parantos cekap kanggo episode nu ayeuna kumaha lajengan cayosna mangga diantos wae dina video-video saterasna. Wilujeng patepang